zaman pertahun ku Kangjeng katingal sayati zamanun bakal datang masa anu ulah kaget urang hirup di akhir zaman geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi bakal siga kieu. Ieu kuari urang nyaritakeun hadis kedua tentang sabab-sabab fitnah, sabab-sabab cocoba, ujian-ujian ti Gusti Allah. Urang kudu memperbaiki diri ketika ujian datang ti Gusti Allah, baik khusus ke urang maupun secara umum, nasional atau dunia. Peperangan anu terjadi di Suriah daek teu daek geus aya catetanana di Lauhil Mahfuz. Peperangan di Baghdad daek teu daek geus aya catatan jeung tulisan di Lauhil Mahfuz. Perangan di Yaman di Turki daek teu daek geus aya. Hancurna Eropa Amerika budayana geus aya catetanana. Indonesia merdeka jeung samana merdeka datang ke akhir kekacauan jeung kakalutan teh ulah kaget geus aya tulisanana di Lauhil Mahfuz. Urang ngalaksanakeun sesuai jeung aturan Allah Subhanahu wa taala. Salamatkeun diri urang sing hade. Imam Bazzar jeung Ibnu Majah ngariwayatkeun ti Abdullah bin Umar anin Nabi ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saur Kangjeng ma zaharatil fahishatu fi qaumin illa zahara fihim at-ta'un wal ja'u allati lam takun fi aslafi. Terlahir perzinahan di muka bumi, di kaum-kaum, di lembur-lembur, illa zahara fihim at-ta'un, kecuali lahir di eta kaum penyakit ta'un, tetelok, wal auja' jeung penyakit allati lam takun fi aslahihim nu can pernah aya ti baheula. Sumber fitnah penyakit nu kuari ambalayah penyakit teh stroke teh baheula mah profesor, doktor, pejabat kuari orok stroke. Orok setuk mikiran naon punya mikiran naon orok setuk kayak Masya Allah. Penyakit anu non medis ambalaya geus puguh stres. Penyakit model kos kitu teh disababanana ieu kulobana perzinahan di mana geus lahir perzinahan di kaum geus puguh di Eropa mah dilegalkeun zina teh, di Amerika dilegalkeun. Lamun urang ngadenge informasi nu balik ti Amerika balik ti Eropa baheula televisi di kota teh tayangan blue film BF eta teh 10 tahun ka tukang anu baralik ti Amerika baralik ti Eropa dongengna seperti eta. Urang ka Amerika urang ka Eropa teu zina anggap malaikat lantaran naon tayangan televisi na secara terbuka ge geus blue film. Urang lamun ningali di Amerika di Eropa eta itu kartu gaple sabelahna endog, sabelahna ada lain deh susu, gambar perzinahan BF X3 eta baheula di ditu kuari diperdayakeun di urang di Jieun, di Jakarta, di Tangerang, di Serang, di Pandeglang, TV layar terbuka. Urang ka Pandeglang gambarna kuari mah masih kena sawah.
masih kene sawah kadu gunung gambarna tapi lamun ka Tangerang geus lain deui motor mobil gambarna teh helm nu karar itu kakarakos karar itu bae kos karar itu sakedeung deui coba ge ulah-ulah di Tangerang ulah-ulah di Jakarta ulah-ulah di Bandung Medan kota-kota bersat di Pandeglang bae deket Baduy moal kebal deui tayangan eta teh geus lain sawah pocongan jeung lain kadu salak lain nongol bet sama eta euy gede eta mah gede cat nongol bujang weuy moal kebal deui urang teh kuari lalaunan dibawa ke Amerika dibawa ke Eropa dibawa negara anu geus hancur budaya zina geus legal di urang kuari geus dek dipermasalahkeun kumaha lamun lain anu boga duit mah ngamasalahkeun geus hese nah kuari teh geus lain lalagaan perzinahan di urang kuara lamun anu osok hudang ti peuting tapakur ka Gusti Allah merangkat sieun lantaran SMP geus mulai ambalaya perzinahan naudzubillah min zalik SMA masyaallah karim geus bugu karyawan-karyawati mah di negara PNS emang kumaha kitu wah di pasar mata mah geus campur jeung jurig-jurig ku ayana kecap tadi kuntum mukminin Gusti Allah secara umum nyaritakeun jelema anu iman ieu jelema anu mukmin anu sampurna aya mukmin sakadar iman aya mukmin anu sampurna geus mukmin anu sampurna mah anu ngabogaan kitu keimanan lahir jeung batin masyaallah mantak dijelaskan ku Gusti Allah dina ieu ayat nu tilu patali jeung batin nu dua patali jeung zahir nu mantak iman anu sampurna yakni mukmin anu sampurna kaimananna teh ieu ngabogaan syarat nu 5 tilu balikna kana batin 2 balikna kana zahir lamun geus aya kabeh nu 5 mukminna mukmin sejati ya Allah lain mukminan asal make baju koko make sorban kunjungan ke pondok pesantren dicium leungeuna beuh parah dianggap mukmin boloon sigade maling motor dipermasalahkan maling mobil dipermasalahkan korupsi dipermasalahkan bagus kunaon maling akidah tadi dipermasalahkan ngegeser sia akidah dipaling ku siapa bahaya kiai tinggal kiai jakibar si sogek ka neraka mama tinggal mama jebalan bimba uroge ka neraka ngegeser sia motor dipaling dipermasalahkan boro motor sendal bagi kudu dipermasalahkan kunaon ari akidah dipaling ngageser tadi dipermasalahkan iya sih ade masyaallah karim mukmin sejati innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun nutilu ieu mah babalikna kana batin nomor kahiji innamal mu'minuna pastina teu aya deui jelema nu iman mah kecuali alladzina idza dzukirallah eta jelema anu di mana-mana disebut Gusti Allah wajilat qulubuhum sieun hatena batin hate nomor kedua wa iza tuliyat alaihim ayatu di mana dibacakan ayatna zadatum iman tambah iman
nomor katiluna wa ala rabbihim yatawakkalun ngan sakadar ka pangeran yatawakkaluna tatagenan jengan lo teh tilu bagian batin. Masya Allah, di batin urang teh kos di zohir, lamun di zohir di awak kurang aya mata atuh di kolbu ge aya mata, lamun di awak kurang aya celi atuh di kolbu ge aya celi, lamun di awak kurang teh aya ngambe atuh di kolbu ge aya ngambe, lamun di awak kurang aya rasa atuh di kolbu ge aya rasa. Nu mantak di kolbu teh aya opat, nomor kahiji aya mata penglihatan batin. Sanajan urang peureum tapi kolbu urang bisa neuleuh. Oh, kabogoh urang nu di Bandung teh anu hunung nalitik aya handapeun bibir teh. Masya Allah, Masya Allah, anu lamun kurang disapanyana selalu senyum teh. Ada kadeuleut mata hate kadeuleut. Ya Allah, ya Rabbi, mata hate. Anu urang boga kabogoh hiji di urang Lampung teh, anu putih kadeuleut Lampungna di ditu teh, beuh lamun geus nyarekan muringkak bulu. Aduh. Ada kuat teh di samping eta deui horenganan boga karate nyanana deui. Oh, urang pernah datang kadinya main sikat bebo dampal sukuna kana pipi. Kabayang kadeuleut urang ngapeureum kadeuleut ku mata hate. Lamun di diri urang aya mata, orang di kolbu ge aya mata, disebutna mata hate. Aya celi, aya denge hate. Masya Allah, pendengaran hati. Aya de pekerjaan hati, aya de rasa hati. Mata pekerjaan ambe termasuk di jerona mata rasa. Aya perasaan. Ieu nusok diolah ku ahli thariqah. Ngolah nu opat dek ngahadirkeun mata penglihatan hati, dek ngahadirkeun mata pendengaran hati, dek ngahadirkeun mata perasaan, mata perlakuan hati, termasuk umba ambe. Mata terakhir mata rasa hati. Iyalah lamun urang can boga nu opat eta can diolah mah moal bisa. Ketika kurang diolah can hadir masarua bae, ketika geus hadir Masya Allah engke timbul perasaan hadirna Allah, timbul engke perasaan-perasaan deket da urang jeung Allah, timbul engke perasaan-perasaan asa didenge ku Allah, asa neuleuh ka Allah, mata batin neuleuh ka Allah, asa dideuleukeun ku Allah, ngadenge ka Allah, asa didengekeun ku Allah. Masya Allah karim ngahadirkeun perasaan-perasaan etalah moal aya sakolaanana, moal aya universitasna, moal aya pendidikan biasa, eta mah kudu tafakur ku. Hiji kudu tafakur, nomor kedua kudu jihad. Jihad teh perang, perang teh lain perang fisik. Nu mantak opat deui ku urang kudu dijelaskan di kolbu urang. Hiji tujuan urang Allah, tujuan kaula. Nomor kedua Rasulullah Muhammad sebagai uswatun hasanah, contoh jeung teladan kedua kaula. Nomor katiluna Al-Quran sebagai tuntunan kaula. Nomor kaopat adalah wusul ilallah, syahadah. Ieu cita-cita kaula. Tah lamun geus nu opat eta trek di jero hate dibundalkeun. Nu opat tadi urusan kolbu teh dibundalkeun, mulai diurus urang. Hiji penting urang hudal mandi wudu ngahadirkeun eta, lain haji ya ghaniyu ya ghaniyu ya jurig dawa kos itu beres. Iya engke cerdas dibere ilmu laduni.
ilmu ma'rifatullah caang hate urang kapanggih jeung dunia hina teu hayang ngaji bae silaturahmi bae dipertanyakeun ke di jero hati aya di sia ngaji rek naon dunia hina ku sia kunaon diojol jeung Al-Qur'an goblok sia urang nyarekanan awak urang tolol sia awak kunaon leuleumpangan dengan berkat malu berkat goblok sia antongkeun guru urang ka tembok jeker beres je tah ieu kenyarekanan awak sia da naonan ieu ngaji Quran hayang naon sia carekanan ku urang asma Allah dipake neangan dunia ku sia goblok sia ngalantur sia unggal poe sia unggal peuting sia disebut macan panggung lah singa panggung lah bolon sia goblok sia tolol sia leuwih tolol titibatan tukang toge sia goblok pantongkeun deui jeger tah eta kakara lain bo manggung asa jadi buya sejadi kiai eta makin loba nu ngondang makin acak-acakan hirup makin nyeun pasantren makin takabur hirup ku sebab naon teu pernah ngahadirkeun mata penglihatan mata pendengaran mata perlakuan batin mata rasa di hirup teu wau ka Allah bahkan begitu kurang jadi dai teh wauhna kana mobil gonta-ganti mobil barang urang nyeun pesantren nyeun majelis taklim mudirun kuari wauhna lain ka agama wauhna kana sawah ka mobil ka bangunan celaka teu wau ka Allah lain hayu wauhkeun ka Allah nah ieulah ayatna lamun hayang nyaho mukmin sejati mah jawaban tina in kuntum mukminin lamun aranjeun jadi jelema nu mukmin mukmin lain sakadar mukmin tapi mukmin anu bener-bener mukmin sejati anu kajen kukumaha ge ieu teh bener-bener ngarealisasikeun nurut ka Gusti Allah jeung Rasulna ati Allah wa rasulah kumaha cek Allah jeung kumaha cek kangjeng Rasulna bae maka nyen kukumaha ge hirup teh ieu teh asa dibabawa jeung diatur ku Gusti Allah cek Gusti Allah ngaler-ngaler cek Gusti Allah ngidul-ngidul cek Gusti Allah salat-salat cek Gusti Allah puasa-puasa bari jeung lillah cek Gusti Allah perang teh sieun paeh lantaran nu nitahna ge Gusti Allah waktu ngawujudkeun ge urang teu mesen ku ari titah perang teu ngalawan merangan kabatilan rela nyawa dicabut ku nu bogana lillah mukmin sejati iyalah konsepna innamal mu'minuna pasti nari jelema nu mu'min al kamilun al iman tegasna nu salampurna imanna mu'min sejati nu zahiran wa batinan alladzina idza dzukirallah yatajalma mu'minin nu di mana disebut Gusti Allah yakni wa'iduhu ancaman Gusti Allah wajilat qulubuhum sieun hate nu mantak lamun jelema bodoh mah moal diangkat jadi wali sebab disebut ancaman Allah teh nyaho kos kumaha ancaman Allah kudu nu pinter urang lamun nyaritakeun Soeharto nyaho kaotoriteran Soeharto sieun ka Parto urang namun ngadenge Bung Karno nyaho lantaran sebagai proklamator Indonesia nyaho urang sebut Pak Harto tak hate aya sieun Inggris disebut Bung Karno rasa cinta anu menggebu sebut Jokowi terserah ente presiden urang sararea terserah itu mah apa sieun ente ke apa ka Jokowi apakah berani terserah ente tah seserian goblok tah ieu teh urang lamun disebutkan dak
urang caritada begitu ngadenge suara Abu Jahal kagambar ku urang kebiadaban Abu Jahal ketika urang ngadenge Firaun dasar orang Firaun jak wari aya Firaun orangna benerus emang Firaun itu paeh datang ka kuari eueuh tah aya sarua bae Abu Jahal nu itu modar apakah eueuh Abu Jahal parto aya sarua jeung Kangjeng Nabi maut apakah Kangjeng Nabi pupus atuh teu aya jaloba warasatul anbiya tanpa pamrih urang ngadenge seseorang jawara baheula teh jawara pohara jasa di negara urang biasa negara lah sakampung urang bae eta mah jawara tukang bobok tukang tarok tukang nyingkabkeun andro sok ngaliangan liang orok teu beres tah ieu jawara teu meunang sambarangan asal aya anu ngahalangan bae kana kaayangnya pampiling unyana asal aya anu ngadebat sepak kunyana asal jana boga kayang cokot kunyana tambah jawara mabok di jana gagah di jana galak di jana biadab di jana di lemur urang aya jawara model kos kitu ketika urang ngadenge ngarannya sieun asal ngadeng awas jawara geus paeh jelema sieun budak leutik bae anak urang tak bisa dipake bisa dilalagaku jawara eta ulah cari aya jawara itu aju cicing bae anak urang di mobil curi cari polisi anak urang polisi sih heran teh anak urang ieu anak kula bae teu leutik ngamuk di mobil urang ke lembang curi polisi ada polisi sia eta nalurina eta asup ka jero kolbu masyaallah padahal mah urang teu nyaho polisi teh acan ngabejaan ka eta budak teh polisi teh galak polisi teh aya anu bageur polisi teh tapi eta budak asal kieu tuh aya polisi tak cicing kana berarti eta nang Allah kan polisi teh jahat tah ieu mah kan bisa pakai ngalalaga budak heran padahal mah kan teu sakabehna polisi kitu dia polisi gaya nu bageur sawarehna mah tapi eta budak sieun anu polisi masyaallah tah ieu keur carita deuk ngabayangkeun asma Allah maksudna tah lamun urang terhadap makhluk Allah geus kitu begitu sieun tarolah urang teh ka maung wah lamun tuh di leuweung maung sieun urang geus terkenal kapan lamun di Cianteng di dieu di kulon teh daerah maung teh kapan dinya kajajaden ngarupa manusia urang lamun kadinya teh ateu maung teh atuh sasalaman kan jeung urang didinya teh kapan aya inohongna urang lamun datang kadinya ka inohongna urang teh kapan bisa nyamat maung bisa meuli maung negara Banten teh lain sambarangan besi urang deuk hayang boga maung ayo ka dieu tampung ku aing ayo diantar ku aing ka ditu hayang maung gede hayang maung leutik aya babani Banten bisa meuli maung urang lamun Garut kamari aya leuweung sancang ka ditu eta teh daerah maung baheula Siliwangi tilem teh tah di leuweung sancang blek teu muncul deui kuari kapan sok kajajaden maung putih sok keluar eta teh maung anu ngahuni di leuweung sancang bagus bogo di Lampung mah maung malulu tamah di Jakarta maung ngarupa jelema ngerekam sia teh rupana polisi, rupana abri, rupana PNS maung malulu tamah jelema ngan jiwa cuma maung cak nu di imah teh cak pamajikan lain di Jakarta biasa laki aing mau ada kitu onam tamah tinggal dirasakeun we ku si Neng malah macam campur macan salaki kula mah tah urang nu tah katawan sapari ketika urang di daerah Orai mah lawang mobil urang di biasa bae aman komo tamah ka embe mah terus ka sagala nanaon ge aman-aman bae geus
Tapi begitu dekat daerah Maung, wow, di ditu naga dikunci, jendela naga ditutupkeun. Sebab naon? Sieun. Neuleunda doang memang. Maung keur hees bagi orang sieun. Maung keur hees orang sieun. Aneh. Masih udah. Nah iya makhluk-makhluk Allah teh anu ngabogaan kaganasan teh urang sieun. Nyaritakeun jawara sieun urang mesti ditampilin dicabok disepak. Nyaritakeun seorang kitu otoriter di kepemimpinan sieun urang mesti dikenakeun hukum jeung sanksi-sanksi teu pararuguh. Mesti aya polisi urang sieun mesti teu pararuguh urang ditangkep punyana. Mesti aya abri main jeger-jeger bae urang ditembak sieun. Ka hamba-hamba Allah ka mau urang sieun. Hamba Allah nu sejati ketika ngadenge Allah idza zukirallah. Sebab Gusti Allah teh gabogaan neraka tanpa pamrih. Boro-boro maling nu miliaran triliunan, boro-boro maling nu jutaan ratus ribu. Cacak-cacak aya hiji dongeng kiai matas ngariung aju nyokot dina pager jangnya heuy loang ge teu bentar ridona kanu bogana dikerebakeun di neraka. Galak amat eta Gusti Allah ketika disebutkan zikirallah, ancaman-ancaman Gusti Allah, wajilat qulubuhum sieun. Masya Allah, Allah teh galak korek. Henteu kudu gede boga salah teh. Ternyata Masya Allah meletik bae ge Allah bedu siksa urang di neraka jahanam. Komo nu triliunan, komo nu miliaran, komo nu ratusan juta. Komo nu ngarusak gunung, komo nu ngarusak hutan, komo nu ngarusak tatanan-tatanan manusia, adab-adaban manusia. Lantaran Al-Quran gak jelaskan wala tufsidu innallaha la yuhibbul mufsidin. Ulangan rusak pada sebab gunung ciptaan Allah, ulangan rusak pada sebab lawang ciptaan Allah, ulangan rusak pada sebab bumi ciptaan Allah. Eta keur carita fisik, keur carita tatanan-tatanan, adab-adaban leuwih dahsyat tibatan fisik. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Ketika aya di urang nu ngarusak, Masya Allah, urang teh pengrusak, urang sieun. Idza zukirallah wajilat qulubuhum. Galak koreng Gusti Allah. Masya Allah, sieun. Nu mantak teu wani urang dek nambahan pamajikan jadi dua lantaran Allah magalak mun urang teu bisa adil ke di akhirat engke bakal urang dikerebekeun hanas urang ngeukepan susu teu sabaraha di dunia, tapi di akhirat urang digujag-gajeg di neraka jahanam. Naudzubillah min zalik. Wajilat qulubuhum. Sia nah ketika orang dek nambahan mobil itu mobil orang geus anggeus kuari teh dek nambahan deui tapi henteu terjangkau maningan orang ngeridit bae ieu teh ngeridit teh sing ada sia lantaran eta teh riba haram sia. Ketika Allah benduan dikerebekeun si Anas teh sabaraha urang numpakan Avanza, numpakan Kijang Fortuner, geus jagona urang numpakan Lexus jeung Baby Ben, atau belah dituna urang naik mobil anu urang nu teu nyaho merekna teh. Wah, anu pohara jasa mahalna belasan miliar. Ya Allah ya Rabbi. Nah, kesabaran di alam dunia ngeng ka ditu ngeng bae aja macet bae. Tapi di akhirat urang disate ku Gusti Allah. Wajilat qulubuhum, Masya Allah, dengan riba. Sieun. Iyalah mukmin sejati. Nomor kahiji mukmin sejati teh alladzina idza dzukirallah, nyata di mana-mana disebutkan ancaman-ancaman Gusti Allah teu kudu triliunan miliaran ratusan juta, sagede ceul bae ge kudu digebruskeun ka neraka jahanam. Wajilat qulubuhum, sieun hatena. Sebab naon? Di jero hatena, hate makan bagian batin geus aya mataan. Asa kadeuleuh dahsyat neraka jahanam, kadenge jeritan dahsyatna penghuni jahanam, kerasa dahsyatna kekeliran bulak-balik di neraka jahanam. Wajilat qulubuhum, Masya Allah, sieun
sieun sebabnya karena kedahsyatan ancaman Allah Subhanahu wa taala. Urang dagang lamun teu ngaco angel kasugi ngaco mulai rada dioplos-oplos karung ayam dioplos bisa untung bisa tadi ada keuntungan temerenanan ieu teh 5 juta 10 juta lamun normal, tetapi lantaran teu normal bisa naik 15 juta 20 juta leg-leg ku sia kok keuntungan sia pakai beli mobil lah ku sia, tapi di akhirat sia awas sia di kulub sia ancul-anculan wajilat qulubuh. Naon hartina mobil, naon hartina duit, naon hartina jabatan, naon hartina kakayaan, aing ke bakal dikulubna di neraka jahanam. Naudzubillah min dzalik. Wajilat qulubuh. Aturan mah teu dibayangkeun kitu sih. Bayangkeun urang kagalakan Gusti Allah lamun urang ngadenge maung bae geus sieun mesti dikerekep kunaon ka neraka teh sia. Laun urang ngadenge otoriterna pemimpin bae urang sieun salah kitu teh salah kitu sieun urang kehilangan jabatan kehilangan tahta jeung kehilangan segala-galana kunaon ka neraka teh sieun. Ya Allah ya Rabbi. Nah wajilat qulub mukmin sejati nu di mana disebut Allah teh kadenge kadahsyatana kadeuleu kadahsyatana karasa kadahsyatanana wajilat qulub. Maka sia kunang burung baik kunang sebenarnya jangan tayang kunaon cenah sia dekawin sabulan deuk emang kurang itu insyaallah kadedengekeun bae bebene aing nyarekan aing para jasa teh aing mah geus bebeakan kanyana pamahugi aing geus berenang jutaan ratus juta tapi nyana ka aing tayang emang saya kurang nampilin geus lain make leungeun suku ka aing ya Allah ya Rabbi saya tayang dahsyatnya sangat pamentana nu luar biasa sakadarnya nandek cinta-cintaan ka urang tapi pamentana pohara kitu kene kagalakanana cambrutna luar biasa lamun geus barah menta dipencetan segala rupa menta diurutan dikerokan pan eta mah dahsyatnya satama kos kitu tah. Nah asal ngadenge bengaran mantan kabogoh urang sarwiti rerenjagan iraha bae teh saumur hirup tah saumur hirup urang geus kawin deui jeung sasage gadenge mantan kabogoh teh aya dahsyat eta sabab urang pernah dinyerikeun lamun ka makhluk Allah bae urang rerenjagan kunaon atuh ka ancaman Allah siksa Allah jahanam Allah urang teu pernah rerenjagan horenganan urang can ngabogaan mata hati mata penglihatan mata pendengaran mata perlakuan jeung mata rasa can boga can jadi mukmin sejati ketika urang geus kabogaan eta urang jadi mukmin sejati sebab lawan idza dzukirallah wajilat qulubuhum di mana disebut Allah kadege kadeuleu karasa ancaman Allah wajilat qulubuhum sieun hati kitulah mukmin sejati nomor kahiji. Wa idza tuliyat alaihim ayatuh di mana-mana dibacakeun ka manehana ayat Allah zadatum iman tambah iman cekang jeung Nabi al imanu yazidu wa yankus iman teh kadang-kadang tambah kadang-kadang kurang iman teh kepercayaan orang ka Gusti Allah yazid wa yankus kadang tambah kadang kurang urang contoh leutik bae urang dahar sangut Cianjur nu seungit make tauco aya jengkol ngora digoreng aya nu atahna sambal cibiukna aya gabus yang nu seungit teh aya peda beureum aya
di samping daging mistik jeung sop teh aya. Masya Allah, pabajikan keur mejeuna kadeuleu kurang sehat. Ya Allah, senyum-senyum ka urang, anak urang 2-3 didinya seserian. Urang bedahar eta alhamdulillah nage ngageleget alhamdulillah ya rabbil alamin. Ieu keur carita zahir bae eta kan bersyukur ngaranna Yazid tambah meunang sabulan dahar sanguna wadang boro-boro aya tahu jeung sambel aya lauk ge teri nu kos paku heuras pamajikan geus teu bisa ditanya manyun bae anak gering mangkaning di rumah sakit teu boga duit dahar didinya boro-boro ngageleger goblok ge dahar sial di dahar wayan kus kurang syukuran kurang makan kos itu tak urusan anak urusan zahir bae dibawa ka batin dahar ngeunah ngageleger dahar teu ngeunah meng pelehe baju bagus ngageleger alhamdulillah na bersyukur baju soek meng pelehe kendaraan bagus ngeunaheun ngageleger kendaraan jore meng pelehe urang mah kos kitu bae sebabna lain mukmin sejati. Ketika mukmin sejati teu kapangaruhan ku urusan dahar nginum pake jeung kendaraan teu aya urusan tambah urusan zahir anu engke urang bakal ninggalkeun eta mobil mewah paeh tinggalkeun sawah ratusan hektar paeh tinggalkeun ku urang baju ngebereng loba jasa baju kebesaran urang di lamari paeh ditinggalkeun pabajikan nu bahenol modar ditinggalkeun ku bapur deui. Ya Allah, mukmin sejati mah urusan di mana-mana dibacakan wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imana tambah-tambah iman. Emang kunaon gitu lantaran ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim teh kapan ayat eta teh kalamullah ai Allah teh kapan anu khaliqus samawati wal ardi ma bainahuma anu nyiptakeun langit katuteusina bumi katuteusina jeung antara langit jeung bumi wabeh ciptaanana ieu aya kalamna ieu Al-Qur'anul Karim beuh urang bisa maca Al-Qur'anul Karim kalam Allah masyaallah anu di jero kalam teh loba jaminan-jaminan surga Allah masyaallah urang kakarak maca surat ti kabogoh bae ge ya Allah ya Rabbi kanda tercinta setelah suratmu aku baca terharu membaca suratmu dengan demikian aku ingin membalas bahasa cintamu. Sebetulnya sebelum engkau mengatakan cinta aku telah mengatakan dulu di Lauhil Mahfuz bohong parah apa gombal lagi lebih gombal deh itu mah lebih dulu aku mengatakan cinta kepadamu pan pahara jasa eta. Jangan engkau mengatakan terima cintaku sebab sebelum engkau menyurati aku telah menerima cintamu. Engkau telah tahu dari lirikan mataku. Waduh. Tidak usah engkau ucapkan bahasa itu, cukup dari senyumku. Ambo budak. Gombal tak surat. Begitu kurang dibaca, masya Allah. Dikadadakan kau, masya Allah. Sekarang kita dibaca tadi asup deh ke kamar dikunci kamar kanda tercinta udah sajam dibuka deh lecet asuran oh masya Allah disimpan dihandapkan baju set sekarang kita keluar si cokot deh ya Allah ya Rabbi. Ada sesuatu di surat ini adalah yang menenangkan hatiku. Terasa luas dunia. Ketika membaca surat ini, masya Allah. Tak etak surat di makhluk baikos gitu. Atuh komo iya Allah.
jelema anu iman nurut ka Gusti Allah bakal disadiakeun sorga anu geus kacaritakeun teu kudu dicaritakeun kaindahan jeung kamewahan sorga ya sorga mah batana ge lain bata Cisoka emang kumaha gitu emang kuncina sorga tina kunci besi lain ya Allah sinarna ge seluruh sinar aya barijeng tertentu lampu jeung listrik sebab pewen lampu lamun aya lampu di sorga engke lamun pareum ka mana meulina surut-surut Masya Allah Karim kunaon atuh urang ai maca Quran kunaon teu seindah maca surat ti kabogo goblok tolol hulu siatan tolol ai surat ti kabogo mah geus ditangkep surat lagi surat doang surat kunaon ai ka Quran itu sebab urangna encan boga ukuran iman sejati ketika orang jadi iman sejati Masya Allah inna Al-Quran teh aya sanjungan-sanjungan jeung jelema mukmin cek Gusti Allah ketika sia iman ka aing sia nyebutkeun Allah aing bersama sia maca Quran aing bareng sebab eta kalam aing urang maca Quran berarti bareng jeung Allah ieu kurang ieu keur dibaca ieu kurang keur didengekeun urang keur bareng jeung Allah nu batak jembar urang teh jembar teu boga perasaan kumaha beres gaji hutang numpuk deui problem arasuk deui kakarak wallahu alam bisawab mulai arasuk iman teh sejati ieu iman sejati mah tah kadang gua lain bodoh wali mah anu berpredikat mukmin sejati jelema pinter sebab nu nyaho kana kadar kaistimewaan Al-Qur'anul Karim tina bahasa Gusti Allah teu wani nyekel Quran lamun teu boga wudu la yamassuhu illal mutahhar dibaca ku urang lain bahasa urang bahasa Gusti Allah aya tanggung jawab Gusti Allah ketika iman ke Allah ngalaksanakeun aturan Allah dibere sorga sanu teu bunga ketika orang maca Al-Quran baca Quran sia keur maca ayat aing bahasa aing aya di dieu sia nyebut asma aing Allah sia teu nyaho ketika dibacakeun zikir aing aya di dieu lamun urang geus boga rasa deuleuh hate denge hate jeung rasa hate Masya Allah ketika dibaca ayat suci Al-Quranul Karim ayat tanggung jawab martabat jeung keindahan sorga tambah hate urang teh iman urang tuh bacakeun Al-Quran wa idza tuliyat alaihim ayatuhu di mana dibacakeun ayat Gusti Allah zadatum imana tambah iman ku tambah-tambahna iman ketika aya nu mencaci maki mencerca Al-Qur'anul Karim panas urang nyawa tarohana membabi buta masalah paeh ngabelaan Al-Qur'an masalah belaan Al-Qur'an ngabela Allah teu kudu bela saekeun suut siapa yang sia aing ngabela aing lantaran Allah nitah Allah mah teu kudu dibela cenah ya Allah mah gagah kunaon ngabela Allah kadieu semut siapa yang sia saekeun sia prak gelut eleh urang lain urusan menang jeung eleh tetapi zadatum imana tambah iman Masya Allah Karim dimumule ku urang Al-Quran nu maca Quran dibaca ditutup ku urang ditenden lagi kudu dipangluhuran diwadahan ku urang mun aya mah wadahna teu disletingan baheula mah make kanjut undang make wadah baheula mah keur kula leutik keneh Quran teh dimumule Masya Allah dipanggieunkeun wadahna diasupkeun zat kuari mah geus bae eta turutan ka Haji Pendi geus banget tuh
Quran baca asupkeun seletingan tenden di luhur antep satahun dari baca-baca geus diseletingan rapi lain aja diseletingan teu dibaca-baca tama penghormatan doa asal aya nu nyokot ulah geus diseletingan antep atuh apa goblok teu fokus kitu mah tolol ngahormat sih ngahormat teu dibaca-baca detail ge ulah baca wa idza tuliyat alaihim ayatu sadatul iman nu mantak tambah iman nyaho hiji alif hiji huruf mun dibaca ku urang teu nyaho maknana diganjar 10 nyaho kana maknana 70 nyaho kana eusina kandunganana 700 nyaho kana rahasia-rahasia ulah kudu nyaho maneh cak Gusti Allah eta mah urusan aing je nu mantak Al-Qur'an teh mun dibaca kurang tah salat eta salat kulantaran teu nyaho kana kagedean ganjaran Al-Qur'an teu maca Qur'an lamun nyaho urang tah salat insyaallah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim yasin shadaqallah hati yasin ge sabaraha huruf ya sin jeung alif 3 berarti 10 30 asar a'udzubillahi minasyaitonir rajim toha sadaqallahul azim datang ka paeh mal tamat ya Allah itu lain kalam makhluk tapi kalam khaliq kalamullah al-muta'abbadu biqiraati dianggap ibadah macana masyaallah karim sing hade Al-Qur'anul Karim dibacana hungkul geges ibadah urang komo kurang kuari keur dihartikeun komo kurang kuari keur direnungkeun diasupkeun ka jero hate ya Allah ya Rabbi hanya satu ayat tetapi nyangkrung di jero hate ya Allah loba nu diangkat jadi wali Allah ku saya nomor kahiji alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum nalika ngadengi ancaman Allah eta lamun min sejati nomor kaduana di mana dibacakeun ayat Allah zadatum imana tambah-tambah iman nomor katilu wala rabbihim yatawakkalun tegasa saha tatagenan teh ngandal teh labi goirihi tegasa lian Allah geus ngandal tengan ka Allah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyil urang mah nu mantak teu tawakal ka Allah kurang kayakinan ka Allah sebab urang mah kayakinanana kana benda urang mah tawakalna kana dahar mun teu dahar aing mah ripuh tawakalna kana jabatan mun teu boga jabatan riweuh tawakalna kana pangkat mun teu boga pangkat luse aing mah tawakalna teh kana makhluk-makhluk jeung ciptaan-ciptaan benda-benda Allah jauh ka Allah mukmin sejati wa ala rabbihim yatawakkalun tawakalna ka Allah lamun urang geus bisa tawakal ka Allah hiji nu mere gagah Allah atuh ka Allah anu mere kuat sa Allah atuh ka Allah nu mere hirup sa Allah atuh ka Allah mun tayangna ari ditanya mah nu mere hirup teh saha Allah nu mere sehat saha Allah atuh kunaon urang nguluyur ka rumah sakit itu si Allah di mana ngomong Allah nguluyur ke rumah sakit bolon siapa bener-bener Allah segala rupa nu mere kuat sa Allah kunaon atuh urang neangan kekuatan di luar Allah ka Allah mah mukmin sejati mah wa ala rabbihim yatawakkalun tawakal mantak ayalah makom tawakal
hayang datang ke makom tawakal teh mencapai teh mungkin setahun, mungkin 2 tahun, mungkin 3 tahun. Kitu ge lamun di ropea, lamun teu di ropea mah tawakal teh kan sakadar di bibir daun deka Mekah kakarak bismillah tawakkaltu Allah. Geus dibaca ge tawakkaltu Allah eta tasbih aya duitan karah. Tawakal kana duit. Urang mah tawakal teh kana duit. Tawakal teh kana benda, tawakal ka kendaraan, tawakal ka jabatan, tawakal ka sawah, tawakal ka pagawean. Aing lamun teu digawe di kumaha dahar, berarti tawakalna lain ka Allah ka pagawean. Aing lamun teu tani atuh geus moal ka urus anak itu, atuh berarti tawakal kana tani. Aing lamun teu dagang atuh geus acak-acakan hirup aing mah. Tawakalna kana dagang berarti kos kitu. Urang mah selalu gitu, Bang. Aing lamun teu ceramah atuh moal boga duit tawakal kana ceramah. Geus sekarang itu bae urang teu ka Allah wa ala rabbihim yatawakkalun. Nah iyalah bisa ngomongna doang urang sieun ka Allah can aya tambah iman can karasa, tawakal ka Gusti Allah can karasa. Lantaran ieu mah pagawean batin, sedangkeun batinna teu diolah ku urang. Urang lamun nempo seorang kiai, nempo seorang ulama anu geus ngabogaan ilmu batin, tenang kadeuleuna. Urang nempona bae geus senang. Geus tenang, tentrem kakarak nempona bae. Sebab naon? Hatena wajilat qulubuhum, Allah nu dipake kasih. Hatena selalu tambah iman per hari hatena tawakkaltu ala Allah. Urang deket jeung kiai nu model kos kitu kabawa urang senang tenang urang. Iyalah bagian batin 3 mukmin sejati. Bagian zahir 2 alladzina yuqimunas shalah wallahu a'lam. Warawal Bazzar lan ngariwayatkeun sapa Imam Bazzar wa Ibnu Majah lan Ibnu Majah Nu'man bin Umar saking Umar anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qol ala ucap ya Kanjeng Nabi ucap ilatan ma zaharatil fahisyatu fi qaumin illa zahara fihim at-ta'un wal auja'. Ora lahir opo al-fahisyatu ka'alaan yana zina ing dalam kaum anjing lahir pihim ing dalam kaum opo penyakit ta'un lan pirang-pirang penyakit allati lam takun fi aslafi kang ora nana ya auja' ikut tetep ing dalam pirang-pirang zaman baheula atau kunone kaum. Wala naqasul mikyala wal mizan lan orang-orangan ya kaum ing takran lan timbangan illa akhadhu bisinin syiddatil mu'na wa juri sultan angin ukhidu dan siksa ya kaum kalawan pirang-pirang tahun paila lan sangat biaya urip lan lacu teh pemerintah. Urang keur nyaritakeun bab fitnah. Kangjeng disuruh sadurunge winara katingali ku mata batinna kasingkap. Alam akhirat teh katingali ku Gusti Allah. Hingga Gusti Allah bisa ngalalakon di luar alam kasat. Dicontohan ku Isra jeung Mi'raj. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Sakicep di masjidil haram ka masjidil aqsa. Sakicep di masjidil aqsa ka sidratil muntaha. Sakicep balik nggak datang dari ke Mekah. Di luar alam dibereklah mukasyafah, surga katingali, neraka katingali, di alam kubur katingali ku Kangjeng. Zaman pertahun-pertahunna ku Kangjeng katingali. Sayati zamanun bakal datang masa anu ulah kaget
orang hirup di akhir zaman geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi bakal siga kieu. Ieu kuari urang nyaritakeun hadis kedua tentang sabab-sabab fitnah, sabab-sabab cocoba, ujian-ujian ti Gusti Allah. Urang kudu memperbaiki diri ketika ujian datang ti Gusti Allah, baik khusus ke urang maupun secara umum, nasional atau dunia. Peperangan anu terjadi di Suriah daek teu daek geus aya catetanana di Lauhil Mahfuz. Peperangan di Baghdad daek teu daek geus aya catetan jeung tulisan di Lauhil Mahfuz. Perangan di Yaman di Turki daek teu daek geus aya. Hancurna Eropa Amerika budayana geus aya catetanana. Indonesia merdeka jeung samana merdeka datang ke akhir kekacauan jeung kakalutan teh ulah kaget geus aya tulisanana di Lauhil Mahfuz. Urang ngalaksanakeun sesuai jeung aturan Allah Subhanahu wa taala. Salamatkeun diri urang sing ada. Imam Bazar jeung Ibnu Majah ngariwayatkeun ti Abdullah bin Umar anin Nabi ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saur Kangjeng, ma zaharatil fahishatu fi qaumin illa zahara fihim at-ta'un wal ja'u allati lam takun fi aslafi. Terlahir perzinahan di muka bumi, di kaum-kaum, di lembur-lembur, illa zahara fihim at-ta'un, kecuali lahir di eta kaum panyakit-panyakit ta'un, tetelok, wal auja' jeung panyakit-panyakit allati lam takun fi aslahihim nu can pernah aya ti baheula. Sumber fitnah panyakit nu kuari ambalayah panyakit teh stroke teh baheula mah profesor, doktor, pejabat kuari orok stroke. Orok setruk mikiran naon punya mikiran naon orok setruk kayak Masya Allah. Penyakit anu non medis ambalaya geus puguh stres. Penyakit model kos kitu teh disababanana ieu kulobana perzinahan di mana geus lahir perzinahan di kaum-kaum geus puguh di Eropa mah dilegalkeun zina teh, di Amerika dilegalkeun. Lamun urang ngadenge informasi nu balik ti Amerika, balik ti Eropa baheula, televisi di kota teh tayangan-tayangan blue film BF eta teh 10 tahun ka tukang anu baralik ti Amerika, baralik ti Eropa dongengna seperti eta. Urang ka Amerika, urang ka Eropa teu zina anggap malaikat. Lantaran naon? Tayangan-tayangan televisi na secara terbuka ge geus blue film. Urang lamun ningali di Amerika, di Eropa eta itu kartu gaple sabelahna endog, sabelahna deh lain deh susu, gambar-gambar perzinahan BF X3 eta baheula di ditu kuari diperdayakeun di urang, di Jieun, di Jakarta, di Tangerang, di Serang, di Pandeglang, TV layar terbuka. Urang ka Pandeglang gambarna kuari mah masih kena sawah, masih kene sawah, kadu, gunung gambarna. Tapi lamun ka Tangerang geus lain deui, motor, mobil gambarna teh helm nu kararitu. Ka
Tara koskarar itu baik koskarar itu sakedeung deui coba ge. Ulah-ulah di Tangerang, ulah-ulah di Jakarta, ulah-ulah di Bandung, Medan, kota-kota bersat, di Pandeglang bae deket Baduy. Moal kebal deui tayangan eta teh geus lain sawah pocongan jeung lain kadu, salak lain. Nongol, bret. Naon eta? Euy, gede eta mah gede. Set, nongol bujal. Weuy. Moal kebal deui. Urang teh kuari lalaunan dibawa ke Amerika, dibawa ke Eropa, dibawa negara anu geus hancur budaya, zina geus legal di urang kuari geus dek dipermasalahkeun kumaha lamun lain anu boga duit mah ngamasalahkeun geus hese. Nah kuari teh geus lain lalagaan perzinahan di urang kuara, lamun anu osok hudang ti peuting tapakur ka Gusti Allah merangkat sieun. Lantaran SMP geus mulai ambalaya perzinahan, naudzubillah min zalik. SMA Masya Allah karim geus bugu karyawan-karyawati mah di negara PNS emang kumaha gitu. Wah di pasar mata mah geus campur jeung jurig-jurig perzinahan, kontrakan hotel dan lain sebagainya emang kumaha gitu. Masya Allah. Baheula kula keur masantren di Cipanas bage ngaji falak di Cipanas di Papi di Kiai Jazuli eta teh tahun 80, pertama 84, kedua kali 80 kitu genep. Nah eta zaman harita bae, zaman harita kula ningali pemandangan orang Arab nu datang ka Cipanas geus puguh orang-orang kitu Cina mah nu datang. Masya Allah geus muringkak buru tahun sakitu komo tahun ayeuna mah urang ningali ka Cipanas geus disulap kuari teh geus jadi pasar Arab. Cina geus leuwih teu heula di urang. Jualan apem teh geus biasa. Geus teu bisa dilarang da mah geus teh mucikari lagi di Ambalaya atuh. Geus teu kudu di Cipanas, teu kudu di Bandung, teu kudu di Jakarta, Tangerang, di kampung mucikari geus Ambalaya. Baheula mah ngadenge nu mabok teh cuman di Bandung, di Jakarta, di Surabaya, Yogyakarta. Nu mabok teh sakadar lihat Magadon nu koskara itu hungkul wari ekstasi geus diproduksi dikirim di Cina ka urang. Lalaga kuari geus Ambalaya murah, masalahna mulah diproduksi dek dihancurkeun otak-otak bangsa Indonesia ti mimiti budak keneh. Kuari geus alalacur, geus teu berpikir ke arah akhirat, teu berpikir ke arah positif. Negara acak-acakan teh dianggap hiburan ku jana sebab otakna error. Wari terus makin kadieuna. Weuy, atuh urang ngadenge berita teh kiriman ti Cina Ambalaya, lain dibalikeun deui kapan dikirim deui ka dieu. Dikirim deui encan produksi di urang. Produksi. Polisi unggal poe nangkepan jelema tapi teu anggeus-anggeus datang ka kuari. Nyaho salah polisi, nyaho salah masyarakat. Teu anggeus-anggeus datang ka kuari. Ieu tangkap, ieu beuleum, timbul deui. Ieu tangkap, ieu beuleum, timbul deui. Ieu tangkap, ieu beuleum, timbul deui. Teu hukum nu jelas di Indonesia seperti kos kitu. Ieu mah keur carita kerusakanana akibatna mabok ya zina, akibatna mabok ya maling, akibatna mabok ya kos gila negara teh aja. Nah, efek recek Kangjeng Nabi lamun geus loba mabok, loba zina, lamun geus timbul perzinahan bakal diproduksi, geus diproduksi engke bakal diturunkeun penyakit anu eueuh di zaman baheula. Penyakit taun mah keur sehat-sehat krebek bae. Tetelo okos hayam ku tetelo. Golepak engke bakal terjadi seperti itu. Penyakit gogolepakan sehat paeh teu puguh penyakitna. Jeung penyakit tuh di zaman baheula akibat loba perzinahan. Hiji, nomor kedua fitnah teh. Wala naqasul mikyala wal mizan ila ukhidhu bis-sinin syiddatil mu'nah wa juri sultan. Lamun pedagang geus ngurangan takeran, geus ngurangan timbangan, geus eueuh nu jalalujur, teu
tepati ngurangan takaran jeung timbangan ila ukhizu kecuali bakal disiksa bisinin ku tahun-tahun paila wa syiddatil munah jeung mahal biaya hirup bakal dibere mahal biaya hirup di urang kuari teh makmur Indonesia teh maih masyaallah melak naon bae naon nu teu jadi atuh di urang mah nu garing bae ge jadi urang di Amerika mah teu pugu pepelakan di Eropa teu pugu pepelakan tuh kobo di Arab naon tuh pepelakan urang lamun geus ka Mesir kuari ngadenge Mesir indah barang datang ka ditu mah saablag-ablag buat tuh malu di Mekah di Madinah terus kali itu buat tuh malu di Yordan buat tuh malu Palestina buat tuh malu urang lamun ka ditu ka Israel buat tuh malu Masya Allah di urang mah musim hujan ya Allah ya Rabbi di luar genteng aya beti di kubatu teu makmuran beti geus puguh di sawah geus puguh aduh di empang di mana lauk ti mimiti lauk julung-julung nu leutik datang ka lauk nu gede aya di urang Masya Allah kari pepelakan di sawah geus puguh pareno di pelak jukut nu teu dipelak kejaran di walingi wah pokona mah tangkal awi teu beak-beak we urang naon bae ge nu teu dipelak kejaran di saha atuh nu pelak tah nu melak tangkal langgoko saha nu melak aja eueuh tah mah pelak careuh tah mah tuh dehe sugan aya jelema ngahaja melak langgoko aja tapi rentul pelakna careuh bae bisa pepelakan di urang mah Masya Allah emang di Pandeglang eta kocap pinang melak atuh lain nyana ngadahar ditereuy ngising kaleuweung jadi eta di Pandeglang eta emang kocap pinang melaknya lain nang melak bujur teteh ieu makmur di Indonesia Masya Allah rambutan segala rupa jararadi nah tetapi mahal harga sandang jeung pangan bawang sabaraha duit hampir 3 bedag cabe sabaraha duit hampir 3 bedag dan lain-lain sebagainya ya lamun geus petani lamun geus pedagang ngurangan timbangan jeung takaran bakal disiksa ku Gusti Allah bakal aya taun paila di samping eta bakal mahal harga hirup nu paling bahaya wajuri sultan lacutna para pemimpin negara ieu nu bahaya zalim teh geus teu izin baheula mah aya izin camat bupati masih kena izin ngalakukeun zalim teh kuari geus terang-terangan gubernur teh baheula teh sanajan nyana salah tapi ditutupan kasalahanana izin katempo ku masyarakat kuari geus teu izin geus DPR wakil urang geus teu izin ngalakukeun kasalahan ieulah akibat kurangan takaran timbangan jeung akibat teu jujur dina ngalaksanakeun perdagangan bakalna urang dibere ku Gusti Allah kelacutan pamimpin urang mantak perbaiki ku urang bae heula memperbaiki diri urang supaya nahanan negara geus jelema jujur ieu penahan negara mata kiai teh nu jujur ieu teh termasuk paku negara paku bumi secara gaib adalah kiai jeung wali tapi kiai dah lain kiai proposal kiai nu bener-bener jujur nah geus bogoh wali mah moal aya nu teu jujur wali mah nah lamun secara fisik gunung eta teh paku dunia tangkal kayu eta paku dunia nah secara gaib da wali jeung kiai sebab naon lamun geus teu jalujur kabeh bakal lacut pemerintah Masya Allah mudah-mudahan urang kabehan dibere jalalujur dibere araradir dijalujurkeun jeung diadilkeun pemerintah urang dimurahkeun harga hirup urang dijauhkeun tina tahun-tahun baila sehingga urang aya dina katentreman aya dina kamakmuran aya dina Allah jinawi bi barakati ummil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim